Tuh, moal disebut pejabat lamun eueuh rakyat jug nyalon kades, nyalon camat, nyalon bupati, nyalon gubernur, nyalon presiden, eureun rakyat tong nyoblos jadi moal. Tah matakna nu geus jara ditet turun atuh ka rakyat oi. Ada wa barakatuh. Kampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Bismillah panyeluk catur pamuka carita nu ngaguligah dina manah nu ngaguruh dina kolbu tu maretes kana hate tu mali kana jajantung ati. Dibubuh ku alhamdu nu jadi panundung rambu nu pajajat dina angen nyapukeun ria jeung sum'ah nu pasolengkrah dina manah nyingkahkeun rasa calutak min culak nalaktak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sanubari dipiri ku dua kalimat syahadat lir janji sumpah hamulan calin cilun cat mulang udar tina tali gadang cidra tina subaya muarik ngijing sila bengkok sinembah sejahusu nuturkeun galur ti Rasul nincak lacak aturan Allah Subhanahu wa taala. Puji kagungan Gusti nu Maha Suci anu hayatna abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan nu Maha Kawasa nu nyiptakeun alam dunia sarta eusina manusia nibankeun ka urang sadaya agama nu sampurna tur paripurna. Nyatana al-Islam nu ku urang dipika cinta. Runtuy syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Ghafur nu maha ngatur di handap miwah di luhur mikanya kajalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Sholawat kali salamna Allah mugi ngocor-ngocor malah ngecer kajungjunan urang sadaya suri tauladan nu tauladeun figura figuru nu wajib ditutur miwah ditiru nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan parantos natrat ngagurat ka para sahabat nu opat nu teu berat kana salat nu teu heat kana zakat ka para tabiin tabiah nu keukeuh pageuh nyekel sunnah ka para kulawarga nu anceg panceg istiqomah imana teu ungut ku kalinduan teu gedag ku kaanginan teu luntur ku kahujanan caduleeh ku kapanasan. Urang mundut kanu maha agung urang menta kanu maha kawasa nyarande ka Gusti murbehing alam. Muga-muga dina ieu pangaosan sing sae pangaosna mugia dina ieu pangajian sing alus pangajena. Anu ngaran hirup mah tong ngarep-ngarep urang diajian batur mun urang teu bisa ngajenan batur. Tong ngarep-ngarep urang dihargaan batur lamun urang teu bisa ngahargaan batur. Tong ngarep-ngarep urang dihormat batur lamun urang teu bisa ngahormat batur. Jadi nu ngaran hirup teh urang heula ngahargaan batur anapun batur deuk ngahargaan deuk henteu mangsa bodoh kumaha tena we. Para asatidah kori-koriah mubaligo hormatin simkuring guruwaneun pikeun simkuring ais pangampih pupuhu lemur ti kawit kades kadus RW RT BPD Lebe tur LPMD ibu mewah bapa sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan hempak merbayaksa rekep dengdeng papak sarua moal deuk ngabeda-beda. Lamun tukang dagang neangan untung, lamun tukang tani neangan hasil. Ari ibu pangaosan neangan naon. Cek ibu pangaosan teh neangan ilmu. Bari hakikatina ilmu teh al ilmu nur, ari ilmu teh cahaya. Nu jadi pertanyaan geus kaoncoran urang ku ilmu urang jawabanana acan. Kabeh ge apal ilmu tahajud geuning unggal peuting ngadon malolor. Kabeh ge apal ilmu sodakoh tapi naha nyieun masjid setahun teu beres-beres. Kabeh ge apal ilmu sodakoh tapi naha teu angeus-angeus. Kabeh ge apal jeung dulur kudu akur jeung tatangga tong pasea tapi naha sakapeung sok aya wae. Berarti ilmu urang teh can bisa ngoncoran awak urang, boro-boro ngoncoran awak batur. Heueuh nya. Tamata lalakon hirup. Jalma anu hade teh jalma nu ngarasa dirina batur lebih alus batan urang, batur lebih hebat batan urang, batur lebih keren batan urang. Sehingga urang bakal nungtut ngahargaan batur lain urang hayang dihargaan batur. Matak lalakon nu ngaran kahirupan mah hiji tong ngewa ka jelema salah, tong resep ka jelema bener.
anu salahna batur nah urang nu gempur ngomongkeun ka goreng patutan batur, berarti urang teh ancrub karena kesalahan batur. Malah mandar salah teh bisa jadi enteng jeung guru pikeun urang masing-masing. Da ibu ge balik rumah tangga teh lantaran lalajo batur pasea wae. Tatangga teh haben pasea kumaha ceuk ibu, Pak urang mah ulah jiga si itu. Ceuk salage teh heueuh haben pasea, ceuk ibu heueuh aneh tapi pasea teh loba anak. Kumaha ceuk salakina, heueuh ngan budakna harasem beungeut da meureun nyieunna bari adu gabrut. Jadi urang balik teh hakikatna mah guguru tinu salah. Mata kanu salah tong coba-coba urang ngomongkeun jelema teu cicing dina hiji darajat. Kadang ayeuna bener isuk bisa salah, kadang ayeuna salah isuk bisa bener. Jelema salah pernah bener, jelema bener ge pernah salah. Heeh teh. Jelema bener teh pernah salah, jelema salah teh pernah bener. Ayeuna ibu lalajo kuring ceramah benten sareng pun lanceuk anu nembe. Pun lanceuk marapih di udeng, di gamis, di sorban. Lol urang pan jiga ojek online. Tapi ulum deui tahun hareup insya Allah abdi ge di udeng, di gamis, dek di sorban ngan ibu bakal boga panyakit. Kumaha ceuk ibu euleuh leuheung. Matak jadi jelema mah tong sok loba nganilai kana kagoreng patutan batur. Da urang ge sakapeung mah boga goreng patut jiga batur. Urusan bener jeung salah pada mika boga, bener salah daek kedul alus goreng urang ge boga. Ustad osok bener keur ngeureuyeuh, ustad osok salah wa mineng. Kalau bah mana mineng ustad salah nak jojorowokan ka batur mah tahajud ieu toong ka cimaung nu ngomong tahajud da molor. Lamun nerangkeun bab sedekah make dalil ngarah batur percayaeun innamal shadaqata lil fuqara. Sarodako yen sedekah teh hiji mager rezeki nu geus aya, dua ngulem rezeki nu can aya tong keung sangsara lantaran sedekah pan ibu teh hayang sedekah isuk masjid kasumbang yatim kabere fakir miskin katulungan geura tanya kuring anu ngomong sedekah boro-boro poe isukan peuting ieu kuring lain sedekah tapi ngajamret ladang sedekah. Mana bukti Bandungan beres ceramah nu hajat bakal ngudag punten Pak Ustad ieu kagagelan eudek ditampa heueuh da butuh atuh kumaha dalil tadi ateuing Pak. Matak ieu curug teu bisa nunjuk batur kana kagoreng patutan hakikatna mah batur salah teh karena urang. Batur kedul teh sabab urang teu katempo daek. Kunaon ayeuna loba bang emok. Da eta atuh babengok ustadna padiet. Damareun si ibu eta teh pernah datang ka ustad Pak Ajengan mamanawian sugan we gaduh 300.000 kumaha ceuk ajengan teu gaduh. Lol ka RT sarua ceuk RT ge teu boga, lol ka RW ceuk RW sarua teu boga, lol ka kades ge sarua teu boga, iwal ti nu bager iwal ti bang eta tinggal ngariung limaan tuluy make perjanjian jadi Pak. Tuluy ceuk kuring dina ceramah teu kengeng bang emok teh renten riba neraka kumaha ceuk ibu leboku sia. Jadi poe ayeuna teh urang teh Islam teh karek can bisa nyieun, can bisa meresolusi, karek bisa ngomongkeun masalah. Heeh ya. Buktina itu di masjid ngararendeng tapi naha hate teu ngarendeng. Teu saeutik awak ngarendeng tapi hate teu ngarendeng bubar ti masjid ngomongkeun salat batur. Tadi mah urang cenah euy salat jeung nu utek-utekan berarti sepanjang salat si eta kieu nempo berarti awak ngarendeng hate mah teu ngarendeng Pak. Sedangkan nungaran awak ibu jeung awak kuring bakal kena kuroksak buuk hidung jadi bodas lembang gagah jadi lemah ngomong capetang jadi balelol orok eueuh huntuan seuri lucu nini beak huntu seuri da keunget baheula abah-abah keur ngora ngadar sukro drok-dok mata kresep nu ngadengi keur ngora ayeuna geus kolot huntu unger hiji-hiji ngadar sukro ngadon mengbal di jero sakapeung mah huntu katelag sukro kaluar matak hirup naon ruk disombongkeun. Nu geulis ulah gumelis, nu kasep ulah gumasep. Nah, waktu maot mah ukur jadi parab cacing tanah. Nya, heeh. Matak bejakeun ka jelema nu sararomong teu geura tobat. Da teu mungkin hirup jelema disebut pinter lamun eueuh nu bodoh. Teu mungkin disebut beunghar lamun eueuh nu miskin. Teu mungkin disebut pejabat lamun eueuh rakyat. Matak jelema pinter boga tugas ngoncoran jelema bodoh. Ai urang geus pinter teh ngadon ngaledek jelema bodoh. Deuk ngaledek mah teu kudu pinter, teu kudu masantren luhur, teu kudu sakala luhur. Deuk ngahina batur mah jadi jelema belat ge bisa. Ya. Moal mungkin disebut beunghar lamun eueuh si miskin matak jelema beunghar teh hakikatna kudu loba nuhun kanu miskin. Banungan sifat si miskin aya nu maot nyokot pacul pangheulana nyieun kuburan. Aya nu maot pangheulana nyokot pasaran.
lamun tahlil si miskin 100 poe tara eureun da sidik teu nyangu di imah tuluy we si miskin matak lamun di dieu ya aya jelema nu beunghar mung akur jeung nu miskin kali-kali nu miskin dendam saeutik maot si eta bikeun paculna juk nyeun kuburan sorangan geus ta eta boeh kitu teu-teukan ku sorangan tuh aya pasaran gubug ku sorangan teu bisa leumpang ka kuburan aclok-aclokan sorangan matak jelema teh butuh sanajan urang pinter tetep butuh ku nu bodoh sanajan pejabat tetep butuh ku rakyat matak lalajoan ayeuna daragang baligo di jalan kunaon eta ku butuh bro ya tuh moal disebut pejabat lamun eueuh rakyat juk nyalon kades nyalon camat nyalon bupati nyalon gubernur nyalon presiden eureun rakyat tong nyoblos jadi moal tah matakna nu geus jaradi teh turun atuh ka rakyat oi ada lain caricing we na kursi pidato di heueuh beas mahal kumaha pidatona makan aja pisang 2 modar atuh rakyat ai pidato teh sok digenah-genah wae daging mahal makan aja tutut sawah uluh kusia we aral anjir heueuh nya matak nu ngaran hakikat hirup lain batur nuhun ka urang tapi urang kudu loba nuhun ka batur ya kuring lain ibu nuhun ka kuring nuhune cep ustad Parato Sumping mah jeung nuhun kuring mah diulem 2 dibayar nu kudu nuhun mah justru kuring ka ibu bapak nuhun ibu ya tegas peuting waktuna sare masih kana sarariap we ngupingkeun nu kieu patut nuhun ibu nama ge jeung nuhun juk ibu bubar na urang teh ngomong jeung temok jadi urang geuning nuhun ka batur teh bapak daek teh kudu loba nuhun ka nu teu daek ibu ayeuna ieu teh keur kata pelan ku daek keur kata pelan ku kedul mah cadu lur matak alam kahirupan setiap manusia diwincik di hiji-hiji disebut silib sindir siloka sasmita jeung seni silib bahasa silib itu bahasa nyumput mun ibu mempagahan budak nih nyai tong cicing lawang panto bisa nuntut jodoh teh bahasa silib naon atuh makna di jerona ngahalangan nu ngaliwat lol magrib nyai tong kaluar ti geus magrib bisa sanekala kolot baheula nyirekem we jeung indungna jeung bapakna matak eueuh kajadian anu teu pikahayang budak ayeuna budak sakola ayeuna sok papagahan ku ibu ku bahasa nu tadi nyai tong keluar ti geus magrib bisa sanekala kumaha ngomongna kadiekeun mah sanekala dicekek wae ayeuna nu akhirna budak ayeuna teu keung ku sanekala pelenung beuteungna eueuh bapaan ta eta cucungik sanekala silib 2 sinir ai sinir mah sisiniran sim kuring ngaroko Marlboro Black ku bapak dibere jarum cek sim kuring daun sampe make saos daripada henteu nyawios cek tukang son aya ucing dina rantang cing alungan kuring sabatang kumaha cek nu hajat soloyong kapal udara ngaroko hoyong ngagaleuh tara di dea budak parawan di peuting nyaring ti barang marojengja sapatu butut lesotalina ulah camerut keun bae cek ustad gantina sinir tah silib sindir tilu siloka mah silo lamun teu dibuka contoh leutik kolot baheula nyieun sawen di luhur panto sawen dijeuneutkeun harupat tojoskeun kana bawang beureum tutup ku jukut palias naon aya harupat ulah getas harupateun ngomong tong sakama-kama abong bibir ti dibengku abong letah teu tulangan lol jelema jangkung nyebut taraje kurumo jelema montok betokok bari ponok itu awak atau sound system insyaallah itu tengah dagor pak jadi itu neungeul urang lain kahayangna tapi bongan bibir urang dieusian ku cacianana salamatul insan min khib bilisan salametna jelema gumantung bisa jeung henteu ngajaga letahna matak wiridan teh tapalkeun ulah sakadarna bibir aya dicaritakeun subhanallah ai kotor hate dikukut pan riweuh apaan subhanallah mah maha suci Gusti Allah na teu era kitu kotor hate dikukut ai ngomong subhanallah lamun bener ibu subhanallah maha suci Gusti Allah kotor hate kudu dipikeun sirik pidik jail kania istren panastren dudupak rurumpak teu kaupan segukan punungan kudu dieuweuhkeun ai urang subhanallah dibaca batur nyeun gedong nyeri hulu subhanallah dibaca batur meuli tanah ratug angen subhanallah dibaca batur maju geblus ka rumah sakit subhanallah dibaca batur meuli mobil bisa-bisa modar sia eta berarti lamun kitu subhanallah teh karek nepi kana bibirna can parat nepi kana hatena iya hiji tah matak bahasa silib sindir siloka opat sasmita mah sastra sahanu